mencit meri dinarakit boboko wadah bakatul lain nyeri ku panyakit kabogo dikawin batu. Aa ulah nyemis wae. Sok belaan dunia, jom belaan dunia. Tapi sing siap narima kana akibatna. Moal engke mah nya geus puguh engke. Ayeuna wae geus karasa hinaan. Urang hirup diatur dunia, tu tapakuran batur. Nu geus rungkad. Kamari mah si anu, duit saanu mah. Ayeuna mah. Tuh, teu saeutik sia jelema anu kitu ngan ceuk urang jelema kitu jauh lebih baik daripada jalma anu beunghar sapaeuna tapi teu dek kering.